Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorbacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hancacarpon tina majalah Mangle tahun 1863. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Ari Ki Rompang alias Nyi Dongkol ku Nyi Putriningrum Ratnawulan dipaparinkeun karaya lambutna nyaeta Adna Panjunan tea lantaran kudu ngageugeuh ka Prabon Cipicung Sukadana. Eta oge diwasiatkeunana teh cara ka Indrawilis bae yen kudu turun-tumurun mapai-mapai anak cikal ti saban bibit. Nya atuh papayanana kieu ti Adna Panjunan ka Patih Darmakusuma, tidinya ka Panghulu Abdul Kahfi Limbangan, tuluy ka Panghulu Samsudin, tuluy ka Naib Hamzah, tuluy ka Bapak Juhri ahli kaum Limbangan, tuluy ka Abdul Jalil, tuluy ka Soleh. Lantaran Soleh teu aya di Limbangan, Ki Rompang dirawatan ku biangna ngaranna Nyi Icih di kaum Limbangan. Ki Dongkol jeung Nyi Dongkol alias Ki Rompang bari diwasiatkeun ka sakurnu kawaris teh ku Putriningrum Ratnawulan di bejaan yen eta dua pakarang boga khasiat gaib. Ki Dongkol maunatna mawa kana ayem tentrem gemah ripah loh jinawi, dibawa ku Ratu Mawaluhung Pinunjul, dibawa jeneng Tinangtu Nanjung, dibawa dagang mawat beunghar, dibawa tani narik mukti, dibawa nyantri jadi kiai anu pinuji, di negeri jadi sepi paling jadi pangjing lardur jana. Euwah-euwah tinang tu nyingkah nundung anu niat nyieun rusuh boga bakat ngemat sobat, dipiasih ku sakabeh umat nu lahir aya jirimna ku lelembut nutan katinggal ayana. Dibawa tarung tangtu mawa unggul, dibawa perang tangtu menang. Ari Ki Rompang khasiatna jadi ubar kana samukawis panyakit kulit. Mun geus teu cager ku ubar sarta kudu nyandingan Ki Dongkol bisa aya nu tatu keur tarung, nalang-nalang bisa aya nu bobor karahayuan kalawan diulasan ku cai panyiraman, atanapi diancloman heula eta pusaka atawa ku cai panyiramanana. Ka Ibu Ici anu ngampihan Ki Rompang alias Nyi Dongkol teu wudu oge loba anu ngajugjug ti jauhna anu marenta cai pi ubareun. Upami para mitra aya kapanasaran kumaha wincikan tek-tekanana sajarah Limbangan tiasa sumping kaajengan Raden Engking Mutakin di Ciloa Limbangan. Di luhur geus disebut anu pangakhirna kawaris Ki Dongkol teh Kiai Anom Raden Haji Udin Muhyiddin ajengan wates Ciklepu Balubur Limbangan. Nurutkeun kasauran eta ajengan Anom teh kieu, waktosipun Bapak Kiai Raden Haji Mahfud jumeneng keneh, Ki Dongkol aya keneh dina cepenganana di Limbangan teu kinten muridna ku seueurna para kiai anu diculik sareng teu saeutik anu dipencit upami teu biluk anu disebut deui. Seueur aki nu wengina diriung-riung ku incuna bari tawakal ka pangeran, seueur bapa anu jadi pamuntangan anak pamajikan sarta tetua teu dosa ari enjingna tos jadi babatang ku pembunuh anu pating salundup ngabongohan ti poekna, ditambah deui ku guyurna anu dihuru imahna, dirampok rajakayana sareng harta bandana, ditema ku beja-beja ti jauhna nu rawah riwih leungiteun anakna, parawan anu dipaksa diborogod di hareupeun indung bapana, tuluy dibawa lumpat kanu bala teu mulang deui, kudu nyengcerikan mayit orokna anu tanpa dosa dicacag lantaran kolotna baha teu daek nyumbang atawa masrakeun sakabogana kana pamentana anu tebih tina prikamanusaan, bari ngaraco ngaku-ngaku tentara sabilillah. Dina kaayaan anu sakitu weuritna hilap deui kapingna abdi sadaya nuju ngungsi di kampung Nenggeng. Wengi-wengi pun bapa nyaur barang dongkap rorompok anu dianggo penyumputan ku anjeunna kasondong parantos ditingkar ku sababaraha jalmi, malah dipayuneun pun bapa ge aya 11 urangna anu ting baredega matak gila.
Sawareh aya nu ngalugas pedang, ngahunus keris, atawa nodong ku pistol bari nulak cangkeng. Sawareh aya nu nyangking bedog, tetela sanes lawan-lawaneun. Sanaos pun bapa parantos dironom, katinggal anjeunna teh teteg teu kapangaruhan ku kaayaan kitu. Malah lajeng ka abdi misaur tumaninah pisan sigana teh. Netelakeun yen eta nu datang teh dek maksa menta Ki Dongkol ditungtungan ku kasauran kieu. Bener Ki Dongkol teh aya di mama saayeuna mah, tapi saur karuhun mama teh teu meunang masrahkeun eta pusaka ka sing saha wae iwal ka anak mama anu cikal. Nya buktina ayeuna awak pisan putra mama anu cikal teh. Ku kituna bisi mama disalahkeun ku anak, dibenduan ku karuhun. Sanajan teu poho yen kabeh parang teh dicepeng ku nu maha kawasa. Ku ayana ieu anu marenta kalawan maksa kana eta pusaka beri peta-peta arek ngaroga hala ka mama. Awak supaya kabejaan jeung ulah salah di mama. Ayeuna mama menta putusan kumaha pikiran ujang. Diwaler ku abdi kalawan ngaraos ngangres kuningal pun bapa jadi sepa awahing jaheut manah. Supados Ki Dongkol dipasrahkeun bae tinimbang bapa cilaka mah. Ku ucap abdi kitu kalawan muji ka anu agung bari pasrah ka nu ngayuga sareng nadawi di dina ati kaluluhur ka karuhun-karuhun supados dihapunten ku kapaksa teh Ki Dongkol dina wengi eta dipasrahkeun ka anu rek ngaroga hala. Tah sakitu inti sarina kasawuran ti ajengan Raden Haji Muhyiddin teh. Ari sababna pang ayana di golongan Kartosuwiryo mah kaharti ku akal eta mah lantaran teu saeutik urang limbangan boh santrina boh kiayeuna nu percaya kana khasiat Ki Dongkol anu kapaksa kudu titip diri sangkan bisa nyumputkeun nyawa ngilu ka gorombolan Kartosuwiryo. Tapi jadi katutuluyan kalepasan monyet jeung babakti awahing ku sieun salah sahijina nu dibaktikeun teh nya Ki Dongkol teh. Datang tuh ku urang limbangan keneh anu asup gorombolan eta teh. Sanggeus Ki Dongkol leungit limbangan beuki teu aman bae. Garong-garong tambah loba pakaya ruksak digalaksak, duruk imah jeung culik teu suda-suda. Bahaya beuki ngaruksak nambahan lobana korban-korban anu diala nyawana kulantaran ditunjuk majar maneh deui jeung sabangsana. Ku kituna ti lembur-lembur anu singkur ti suklakna ti siklukna ngabrul anu ngungsi munggah padedet di kota kacamatan. Taya lahan anu kosong anu teu diareusian ku pangungsi. Cul pakaya sumawona inget ngagarap Tegal atawa ngahuma teh dan nu aya ge behak diranjah. Ti antara anu raranjah teh aya nu bari mawa tugas nyaksrak neangan Ki Rompang, tapi weleh teu dipaparinan pareng bisa manggihan. Lantaran ayana Ki Rompang si horeng di hiji tempat anu teu disangka-sangka, nyaeta di hiji imah leutik rorompokna Ibu Icih istrina Mang Abdul Jalil almarhum. Lantaran nu hak boga waris nyaeta seuweuna Abdul Jalil anu cikal teu aya di limbangan, disimpen weh dirahasiakeun pisan dibuni-buni ku Ibu Icih teh di jero bilik. Moal aya nu terangeun atuh lamun lain nu nyimpen mah. Walhasil salamatna Ki Rompang pangna teu karampas teh ku pageuna Bu Icih nyimpen rasiah. Katambah-tambah ayana hiji kaanehan anu ceuk pihak gorombolan-gorombolan anu katangkep samemeh Kartosuwiryo beunang anu kieu pokna teh aneh cenah. Saban-saban nyerbu rek ngarampok ngagaradah saeusi kota limbangan sok diberean linglung teu nyaho di kaler kidul. Ari ceuk ramalan karuhun limbangan mah malahan aya kieu. Di akhir Ki Dongkol bakal eueuh ti limbangan lantaran dipaling ku berhala. Dina waktu Ki Dongkol teu aya, limbangan bakal werit teu aman sakuliahna. Tapi si berhala anu ngekeuweukna oge kawalat. Mata si berhala teh jadi lolong, hatena jadi bingung, pikiran linglung, lampahna utag-atog serba salah. Engke lamun geus aya nu jadi gubernur turunan limbangan ti istri kakara Ki Dongkol bakal kapanggih sarta balik deui ka nu boga. Berhalana paeh kalaparan tumpur ludes ku kersaning nu agung. Jangkana Ki Dongkol leungit nepi ka timuna deui sawindu leuwih 2 windu kurang. Ari batin-batina pangna Ki Dongkol leungit teh geus dikersakeun ku nu kawasa pikeun ngageuing sangkan ulah loba teuing nu bengkok sembah ka pangeran. Bari
ajak-ajak beas milih-milih anu iman jeung anu teu iman. Lamun engke geus kapanggih atanapi balik deui, kaayaan limbangan jadi aman, mulih ka jati mulang ka asal. Wallahu a'lam. Kapanggihna Ki Dongkol. Dina tengah kariweuh ku ngagalaksakna gorombolan alias ngababi butana, cek barudak teh mah boh di leuweung, boh di desa-desa, dalah di Jakarta oge anu sakitu kaliung kasiputna ku panjagaan teu keudeu nepi ka ayana peristiwa dina Idul Adha. Maksudna rek nandasa paduka yang mulia Presiden Soekarno. Kanyataanana eta peristiwa teh sanggeusna anu baroga dosa katangkep tetela ditahan Kartosuwiryo. Malah make dijimatan sagala eta jalma-jalma anu dititah teh. Cenah mah ku huntuna Kartosuwiryo sangkan gede kawani sarta laksana ngajalankeun jahatna. Dina kaayaan riweuh-riweuh kitu, ninggang dina titimang sapananggalan bulan Juni 1862, aya kajadian anu menyolok. Nyaeta aya garong ka kampung Ciparai Majalaya, kaasup lingkungan panalingaan peleton Suhanda. Ku ayana panggarongan kitu, Letnan 2 Suhanda nu jadi pamimpin peleton ngarasa asa dipincak hulu ku panasna hate kalawan siasat ki letnan anu kacida rapihna teu diengkekeun deui. Saayana anak buahna teh geuwat dibagi jadi 3 regu, pikeun ditugaskeun nyusud garong ka 3 jurusan, dibagikeun ka masing-masing regu sajurusan ewang. Salah sahijina ti eta anu 3 regu teh dipingpin ku Letnan 2 Suhanda pribadi, kalawan dibantu ku Pelda Amin Santoso, Serda Araes, jeung salah saurang anak buahna ngaranna Edi Rohendi asal ti Sukabumi. Caritana kieu. Sanggeus tarapti, eta nu 3 regu teh brul pada ngajalankeun tugasna. Taktikna mapai-mapai heula tapak anu lidig-lidig, nu matak curiga. Kamana lewasna sakur anu lidig-lidig mah sumawona ka kampung mah dalah kaleuweung ge terus bae dituturkeun. Disusul tepi kamana anjogna. Tapak anu disusul ke ku regu Letnan Suhanda, anjogna teh ka tempat anu aya pagar bitis. Ti pagar bitis Letnan Suhanda menang katerangan yen teu acan lila aya jalma tiluan ngaliwat, tapi teu jadi curiga. Darupana eta nu tiluan teh rakyat biasa bae. Sanajan kitu ku Letnan Suhanda terus bae disusud tapakna eta nu tiluan teh teu dilesotkeun. Eta tapak beuki jauh teh jadi beuki lidig bae, malah breh wae aya urut nu mesekan bawang munggah ngahunyud kulitna. Hanjakal harita teh panon poe geus meh surut, ari susudeun jadi tambah ngabibitaan jeung matak ngahudang sumanget perjuangan. Kasuluhan ku tanda-tanda curiga tambah nyata. Hanjakal berang meh kasaput ku peuting, harita geus sandekala. Dipaju terus kumaha nyang hareupan poek tur pinuh ku babala puguh geus aya di puncak Gunung Rakutak. Putusan pemimpin regu kudu reus bae di dinya. Reureuh atanapi ngarareb sapeuting, isukna baris diteruskeun. Tapak saha-sahana can aya nu bisa mastikeun nganyata urut puluhan jalma anu nuju ka Gunung Geber. Nenjo Gunung Geber jadi yakin kasararea lantaran di dinya teh sakaterang mah teu aya huma atawa kebon, sumawona mun aya lembur. Nah, jalma-jalma naon atuh ari lain nu ngadon nyumput atawa nyusup mah? Tangtu jalma-jalma anu dicurigakeun teh sakitu urut capek lempang dodongkoan sapoe jeput nyusud tapak bari poho kana dahar-dahar acan. Saregu teu aya nu bisa sare tibra. Kahiji ku lantaran wiwaha bisi aya naon-naon, kadua ku tiris, katilu ku hayang geura-geura isuk arek nyusul tepus nyusud tapak nepi ka jucungna. Isukna tabuh 8 isuk-isuk tanggal 4 Juni 1862, Letnan Suhanda sareguna geus bring deui mapai nu lidig teh. Teu salah deui ka Gunung Geber. Kira-kira tabuh 11 maranehanana nepi ka lampingna Gunung Geber. Kaayaan di jero leuweung poe ku kakayan jeung rungkun-rungkun. Ku kaayaan kitu eta para panyusud ku kersening pangeran bet dipaparin kawaspadaan. Duka kunaon anu jadi totonde ngan tetela dipaparinan arati-ati. Carincing jeung wiwaha kutina geus beda rarasaan sarerea
asa-asa geus deket kanu disusud bari ting sulundup kana ruyuk maju ka luhur gunung. Teu disangka-sangka anak berebat teh aya jelema lumpat di jauhna ge kurang leuwih 20 meter ti anu nyusud teh sarta teu anta parah deui ngan beledag bae ditembak ku panembak brand ti pihak pasukan Suhanda. Nu dibedi rubuh saharita pasukan rap ti Arab tuluy nyusup bari teu usik teu malik munggah sepi jempling lir teu aya anu hirup saurang-urang acan. Dina kaayaan kitu Letnan Suhanda anu dibarengan ku Pelda Amin Santoso jeung Serda Araes tea geuwat nyalingker maksudna rek nakul musuh bari misahkeun maneh ti pasukan maju nyulusup sangkan aya di satukangeun musuh bari dikira-kira ka satukangeun barisanana anu tadi lumpat di bediel tea. Nah atuh ku kabeneran ana jol teh eta anu tiluan kalawan teu aya anu nganyahoankeun betnya ka satukangeun penjagaan musuh malah blus pisan asup ka anu aya gubug-gubug goromolan. Nu aya di gubug-gubug kageteun nenjo aya nu datang ke tempatna sarta manehna terus angkat tangan. Da sangkaana geus katingker pangna aya nu bisa nepi ka gubugna oge tur satilu-tilu. Sangkaanana teh samaruk benteng pertahanana geus eleh atanapi geus didobrak. Saha eta anu aya di gubug anu ngacungkeun tangan tanda taluk sarta tuluy disergap ku tiluan? Teu dinyana-nyana si horeng eta teh ajudan anu pangkapakena ku Kartosuwiryo nu neulah Aceng Kurnia. Aceng Kurnia anu ngarasa katitih juritna ka papas perangna saharita menta ka Letnan Suhanda supaya ulah aya tembak menembak deui. Manehna nyanggupan yen arek ngumpulkeun ti heula anak buahna jeung mupul saayana senjata dek menyerah kalah. Burudul weh geus kitu mah anak buah Aceng Kurnia pangawal pribadi Kartosuwiryo katut Aceng Kurniana nyerah bongkokan lobana 20 urang bari nyerahkeun persenjataanana anu jumlahna 14 senjata api diantarana aya 2 brand. Beres anu taluk bedilna geus dibeungkeutan pelorna dirampas kakara Letnan Suhanda teh dibejaan ku Aceng Kurnia yen Kartosuwiryo oge aya di dinya bari ditunjuk gubukna anu dijieun tina plastik. Gancangna atuh anu tiluan teh nyaeta Letnan Suhanda, Pelda Amin Santoso jeung Serda Araes narujuk ka gubuk Kartosuwiryo. Ari kasampak teh eta pepentol goromolan anu kawentar jadi biangna tina rupa-rupa kajahatan katelengesan jeung anu ngalantaran ke nu ngamurah-murah ratusan ribu nyawa jalma anu teu tuah teu dosa anu ngagalaksak ngaruksak ratusan ribu jutaan kaboga rakyat jeung ngarugikeun juta-juta ka pamarentah teh keur ngagoler dina samaksa heulai dina kaayaan gering payah. Barang geus pahareup-hareup Kartosuwiryo ngucap kieu ka Letnan Suhanda, "Saudara, dari pasukan apa?" Dijawab ku Letnan Suhanda, "Dari pasukan 328. "Oh, pantes." Jawabna teh ngan sakitu tapi tuluy bae taluk. Waktu Letnan Suhanda datang kadinya kurang leuwih di jam 11 leuwih 35 menit. Beres-beres sakabehna katut jeung ngagulung Kartosuwiryona teh kurang leuwih jam 6 sore. Lobana anu beunang 25 jalma anu hirupna wungkul nyaeta 20 anak buah atanapi pangawal, hiji awewe kolot pamajikanana Kartosuwiryo, hiji Kartosuwiryo pribadi, hiji anu ngaran Dodo anak Kartosuwiryo, hiji Aceng Kurnia, hiji mayit anu dibedial tadi, 14 senjata api, jeung brandna 2. Dina tanggal 17 Agustus 1862, meh sakumna jagat sa-Indonesia geus pada terang, nu katimana pabeja-beja yen Kartosuwiryo geus dipaehan. Deukeut kana kanyataanana ramalan yen berhala anu maling si dongkol tumpur ludas. Oh kitu cenah ieu pamirsa. Ieu aya catetan ieu di handapna. Tegal Manjah ayeuna geus robah jadi Kampung Manjah Beureum, ayana sakalereun limbangan. Cai nyusu beunangna munding nyusuk jadi hiji wahangan leutik nu ayeuna nelahna Cihanjuang. Ari urut Nyi Putri nyaung-nyaung katelahna ayeuna jadi Kampung Daulat.
Urut munding guyang deket Cinyusu ayeuna aya keneh malah sok dijarugjug ti jauhna diparake marandi ku anu niata tamba babakuna ku anu boga kasakit kulit nyereri awak jeung ku anu titik-titik jauh jodona cenah sangkan geura-geura aya lawan atawa nu hayang manggih jodoh anu mangpaat malah Nyi Dongkol alias Ki Rompang jadi ubar eksim anu matih ubar kasakit kulit anu geus naunan teu cager-cager ngubaranana ku dikompres atawa diulasan ku cai pangumbahan atanapi panyiraman Ki Rompang ajaibna nu borok teh kusakali oge sok cager hal ieu memang teu kaharti ku akal tapi nyata loba anu jadi calager samalah loba pagawe rumah sakit anu ngalatamba ka Nyi Dongkol jeung netelakeun ka mustajabanana urut munding mubus ayeuna aya liang nelahna liang munding sarta ngaluarkeun cai ngagulidag ayana dina suku Pasir Cibulu nu dimaksud gubernur teh keunana ka Panglima Ibrahim Aji anu ibuna asal menak Cinunuk Limbangan numutkeun Raden Muhyiddin Ki Dongkol jeung Ki Rompang teh kalawan perantaraan Mayor Raup piwarang Panglima dicandak atanapi ditambut heula ti Limbangan. Duka ka mana cenah ayeuna mah ieu pamiarsanya dua pakarang wasiat teh. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.